kana inti. Duh, ieu ieu aki-aki rek nepi ka kolot sorangan make nu kieu ki. Nya make atuh datang seberak. Urang make lagi sih. Ieu sabaraha urang make ieu itek. Hah? Ieu. Seberak urang. Aing mah hayang aing mah aing ulah hayang make itek aing mun hirup teh euy. Ya geus sama tuluy maot. Siapa anjing? Sia ngadoakeun we maot ka aing teh. Eta da maot harus make itek eta. Sia make lagi aing mah. Aing mah Calon, calon. Sia nu make itek mah ge. Eta rek maot. Sia. Ampun teh. Iya. Ah, anjing. Sia mah. Palsu. Sia mah jeung sia unggul. Aing mah moal beuki. Kapan aing rada lieur ngudutna eta mah mah. Heeh. Lieur meulina. Aing nu asli mah pan. Mahal. Sia arudut aing tante. Lain siapa teh ngageun ieu ge. Kundak kundak kundak. Anjing. Aing garing. Coba tiris. Sia. Panjang segala. Balik aing lah. Udut aing, coba udut.